Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajmain amma badu Para sahabat dimanapun berada mudah-mudahan Orang sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala Para yang tetap dinakayan sehat wal afiat panjang umur Insya Allah Di iya kesempatan simkuring ngajelaskan keutamaan puasa sunnah Di e, bulan Duhijah anusakku ma dijelas punku para alim ulama antawisna nyeta a wa keterangan anu disampaikanku para Alilim ulama mansoma hal ayam akromahullah ta'ala biyati Asia singsa sajaja mana an muas yang melaksanakan kuasa Dina dintenan dintenan bulan Dulhijah maka Insyaallah Allah, Allah bakal kamuyakinkalalayan 10 kemuliaan muka hiji yang ta al-baroka TV umurhi Allah bakal nga berkahkendinana umurna Dina, dina yswanaeta jama baka tambah langkung manfaat baka tambah barokah bakar terus Iiqomahdina alaksanakan parintah na Allah Subhanahu Wa ta'ala bakrat terus bidama kasayyan kasayan, kasayan. maka insya Allah jamian kuasadina bulanulhijah Insya Allah muka hiji bakal dibarokah ke umurna bakal terus tambah manfaat umurna bakal terus tambah-tambah kesayyan dina umurna anmuka 2 waziti fimalhihi baka tambah Dinah hartana bakal manfaat harta bandana bakal tambah berkah Dinah harta na eta jama anu tiasa ngalaksanakan puasa Dina bulan Duhijah anuhatilu jalma bakal dimuliakanku Allah subhanahu Wa Ta'ala dimana jama tiasa ngalaksanakan puasa sunnah Dina bulan Duhijah untuk nyeta awal hisdi fi maka insya Allah bakal dijaga keluarga anak cucu istri na oke keluarga orang tua pribadina maka insya Allah Allah bakal ngajaga ngaraksa terus bakal dijaga diraksaku Allah subhanahu wa ta'ala tebihkentiadaya marbahaya dicaketken kasayyan kabarrohanaku Allah Subhanahu Wa ta'ala Insya Allah ayahdinakaan salamet eta Jami keluargana Insya Allah kalalayan wasilah Jamiiannut tiasa melaksanakan sauumdina dintenan bulantulhijah anu ke opat. watakfiril sayaati singsaha ja mana puasadina dintenan bulan Duhijah maka Allah bakal masihan kemuliaanmukaopat nyata Insya Allah Allah bakal ngahampura karena sadaya kasalahan karena sadaya dosa-dosa anuge just dilakukan kuetajjallma Insya Allah jama bakal dihampura dosa-dosanaku Allah subhanahuwa ta'alakalayan wasilah taj jama ngmuken nyeta bulan Duhijah ku cara melaksanakan puasa asunanah anu kalimat jama bakal dimuliakanku Allah subhanahu Wa Ta'ala nyeta dan dipasihan kemuliaanakku Allah subhanahu ta'ala wa ta Hasanatihi bakal dilipet gandaken khasayyan khaseian jamaah ketika zaman melaksanakan khasayian maka Insyaallah etakhasayyan ajamak bakal dilippetken ku Allah subhanahu Wa ta'alasis sana upamala menjamak sangat lakssanakan puasa Dina bulan wijjah trasmidamel kasihan kumangu piken contoh Mo Alquran maka setiap nonanu dibaca Alquran bakal dilippetatkan pahala silaturrahmi, baka ganjaran ennahjalmatiasa silaturahmi maka silaturahmina bakal dilipatkan ganjaran silaturahmina setiapkhasayian kasihsen anu dilaksanakan kueta Jami maka Insyaallahu berlipat-lipat pahalaanu bakal diasiikanku Allah subhanahu Wa Ta'ala anuatrasna nyeta watas hili Lisa karotihi Lisa karo Timotti maka Insya Allah jami anu senantia sang ngalaksanakan puasa Dina bulan Duhijah maka Insya Allah bakal dim mudahken Dina waktu sakkharat mautna maka diamppil kedina waktu pos dimana diundutku Allah dimana didicabut ruhnaku Allah subhanahuwa ta'alakalaalalayan mudah gampil maka Insyaallahku barooka wasila najjami puasa Dina bulanulhijah maka Insyaallah narek muna bakal dimudahkanku Allah subhanahu Wa ta'ala ta sebab dia jamaan mod beda-beda aya kalana jamaannu motih berat ayakalana jamaan motih jama gampang maka Harpan orang Sadayana dimana orang diundut ruhku Allah subhanahu wa ta'ala tegesna orang dimana orang mod mu Harpan mudah-mudahan kurang dimudahkanku Allahkalalayan motna nitahhus nuulkhotimah nyandak iman Sinnarong Islam anus satrana para kesepenhadirin sadayana muka tu 7 kamuliaanti guststi Allah anu baka dipasikan terjami anu tiasa ngalaksanaken puasadina dintenan bulan Duhijah nita wa diaulmati dhul, qbri bakal dicaang padangkendina waek na kuburan maka Insya Allah nalika yang jal maut teras ngalinya ke alam kubur ke alam barzakh maka Insyaallah di alam barza Insyaallahku Allah, Allah bakal dimuliakankalalayan dicaang padangkendina poi na alam kubur sabab alam kubur itu merupakan hiji uh, hiji alam anu pasti itu urang sadaya anak dimana orang saddayana beres di alam dunia maka orang bakang ngali ke alam barza dimana di alam barza ayayanunamina siksaan kubur Oge ayaunamina nikmatbur maka Insyaallah Jami anu senantiasa puasa Dina bulan Duhijah maka Insya Allah bakal di mudah be bakal caang padangken dina poek na alam kubur artina Insya Allah bakalkengingkan nikmatan kubur di Allah subhanahu Wa ta'ala anu kapan nyeta jami anu tiasa ngalaksanakan puasadina bulan Duhijahku Allah bakal di pasian kemuliaan, kalian kamuyaana ta watlimiizani bakal diberaatkan timbangan amal orangrang saddayana tang tos pasti bakal ulang saddayana amal amal urang perbuatan perbuatan urang Sadayana waktu di alam dunia sedayana bakal ditimbangku Allah subhanahu Wa ta'ala baik amalanu alus oke okay, amaalan goreng sadana bakal ditimbangku Allah subhanahu Wa ta'ala maka Insya Allah kalalayan wasilah na kurang dimana orang tiasa melaksanakan puasa dina bulan Duhijah maka Insya Allah bakal diberatkan timbangan anak nah, kalalayan timbangan anu saiku Allah subhanahu Wa ta'ala sehingga orang saddayana Insya Allah bakal salametnya saya maka menang kassalamatananti Allah subhanahu Wa ta'ala bakal menang kamulia Allah subhanahu Wata'ala anu kasalapan kamuliananti Allah subhanahu Wata'ala kejamaan nutiaasa ngalaksanakan puasadina bulan Duhijah maka Insya Allah wajati minddarokati Insya Allah Allah bakal nyalammetken tidak kejolakna sedenneraka artina jalma anuasa puasa Dina bulan duluhijah maka Insyaallah makadi salaatkan jasadnatina uh, panas na senenaraka mudah-mudahan kurang sedayana Nah uh, disalamatkantinana panas na seneneraka haram jasadna ante sarang seneraka Amin ya Allah yalamin anu terakhir kemuliaan Allah subhanahu Wa ta'ala an Nusapun numuka 10 kejalamaanu tiasa ngalaksanakan puasa dia biasa melaksanakan puasa saum dina dintenan bulan Dulhijah maka Insya Allah Allah bakalan kemuliaan dan was di ala daraja Allah bakal ngaluhurkan darajat martabatnaku Allah subhanahu Wa ta'ala Insya Allah di dunia anak baka diluhurkan darajatna Insya Allah okeke okay, okay, kehidupan di akhirat makatajma bakal diluhurkan darajatnaku Allah subhanahu wata'ala sehingga uh, harapana mudah-mudahan orang saddayana diluhurkan ya diluhurkan martabat derajat naku Allah Subhanahu Wa Ta'ala Sareng para kakasih Kakasih Allah para nabi-nabi Allah para rasul Rasulullahkalalayan eh, wasilah nanyata puasadina dintenan dintenan bulan Dulhijah Wahana itu orangsa daya nadinaina sasi bulan Duhijah aya waktu kang nggak saum, ngalaksanakan puasa Di bulan Dulhijah kallayan harapan neta orang puasa orang melaksanakan puasa Sute sama-tama tadilah karena o ta'ala anu mudah-mudahan puayayana orang wasilah na puasadina bulan Dulhijah naonrupi anu tos dijelaskan para alim ulama mudah-mudahan orang saddayana tiasaih 10 kamu yanti Allah subhanahu Wa ta'ala mudah-mudahan orang Sadayanaku kaan sehat wal afiat panjang umur sehingga tiasa melaksanakan saum Dina bulan Dulhijah mudah-mudahan pengalangkungan video ia ayam manfaat khusus kangggi semmbing pribados sebagai mudah-mudahan manfaat kangge balariasa dayana ke musimin Wal museat biasajadkanitibar kangangsadayanaasa dijadikan uh, video teh hijjil kita han dakwah kang kurang sedayana mudah-mudahanantiasa orang melaksanakan Mudah tiasa, tiasa diamalkan kurang Sadayananan rui kasayyankhasayyan Dina bulan Duhijah kuasilah orang memuyaken bulan Duhijahkucara orang alaksanakan puasa Sunnah mode orang sedayana nyata mayunan bad mayunannyata dintenan dan Uh, tarwiyah dintenan Eropa sehingga sangat kacita ageng pahala ganjarana jami-jami anu ngalaksanakan kaasayan terutama orang tiasaasa melaksanakan saum Di dintenan Taruyah Di dintenan Erah maka luar biasa pahala ganjaran di Allah subhanahu Wata'ala ku anak itu mudah-mudahan aya manfaat Ayah hikmah kang orang saddayana dan mudah-mudahan orang Sadayana dikersakan ke Allah tiasa yang melaksanakan saum Dina bulan dihijah kalianyan harapan mudah-mudahan u Sadayana King ngerihohati Allah subhanahu Wa ta'ala King kemuliaan di Allah subhanahuwa Ta'ala etan tiasarugikan dihapun tenti kakira kalepaan nuhunkan ditawaku can ditutup salamdaknguhunken dukung terus video Simkuring channel Simkuring kalian nyeta di ku like share komen dan subscribe di subscribe dan jangan lupa tong hilap nyata nyalakan notifikasinya mudah-mudahan tiasa keikhlasan mana terus nggak dukung karena video Simkuring kalian mudah-mudahan manfaat hunkan di tawakup Nusagna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh